sapertosken ti payun mad pari kan teu aya dina bukuna ditambihan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadrati Syekh Abil Khair Syamsuddin Muhammad bin Muhammad Syamsuddin Al-Jazari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Zainal Abidin Awipari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Ahmad Mahmud Pasir Batang. Qaddasallahu sirrahum al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Hancana surah Al-Baqarah kantun ayat 26. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yastahyi ayyad riba masalam ma ba'udho. Inna Allah la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udho. Nun sukun mayunan iya te idego ma'al gunah berarti kedah aya sora anu bijil tina liang irung ai ciri na pengek liang irung urang atawa tutupan lamun sorana masih keneh lancar berarti acan aya gunahan ai masing dilamikeun ge ari teu aya sora kana liang irung mah acan aya gunahan ai teu aya gunahan tapi ai ta eta nembe aya gunahan kana mina teh idgom naon idgom ma'al gunah ari ma'al gunah teh ngangge gunah teges nama ngangge sora anu bijil tina liang irung bari panjangna dua harkat lamun ayeuna ku urang dibaca ai iya kan teu aya nya ai tapi
lamun ceuk kasarna mah semu diirungkeun ai sanajan henteu 100% katutup tapi aya perbentenan ya. Wihan deui supados paham ya. Idgoma al-gunah teh hurufna opat. Iya, nun, mim, wawu. Iya, nun, mim, wawu. Dikumpulkan dina lapad? Ya. Yanmu. Ya. Lamun iya, mim, nun, wawu jadi naon? Yamnu. Ya. Kan urang mah dikumpulkanana dina? Yanmu. Berarti iya, nun, mim, wawu. Ta eta huruf nu opate kabagi dua ya. Hiji aya nu kamil sampurna gunahna teh sahingga lamun liang irungna ditutupan bakal langsung eureun sapertos nun paeh mayunan nun minurin eta mah langsung eureun min dah nu kadua anu sampurna teh mim sapertoskeun min makomin mim makomin mim bakal langsung eureun sabab nun jeung mimah gunahna sampurna idgham ma'al gunah kamil namina teh ngan di urang mah tos weh idgham ma'al gunah ari idgham teh asup ari ma'al gunah teh ngangge gunah teges nama ngangge sora anu bijil tina liang irung anu dua deui wau sareng iya ieu oge sami ngangge gunah ngan gunahna nakis ari nakis teh kurang maksad kurang teh sanajan liang irung ditutupan tapi sora mah henteu mantak eureun ngan peda aya perbedaan antara ditutupan jeung teu ditutupan nyaeta nun pae sareng tanwin mayunan wau sareng iya di dieu mayunan iya aiya aiya ai tasing aya perbentenan antara ditutupan sareng henteu lamun tea mah teu aya perbentenan sapertoskeun kieu tingali ka payun ai ai hek ai ieu kan teu aya perbentenan berarti sanes idgham ma'al gunah lamun kitu mah tapi idgham bila gunah idgham asup bila gunah teu ngangge gunah sanajan macana teh ai tetep da ngaran-ngaran gunah mah kedah aya sora anu bijil tina liang irung sahingga lamun ku urang dibaca ai ieu teu aya naon teu aya sora anu bijil tina liang irung atuh lamun kitu mah jadi idgham bila gunah sedengkeun ari nun paeh mayunan iya teh idgham naon idgham ma'al gunah kulantaran bahasana ma'al gunah berarti kedah ngangge gunah tegesna mah ngangge sora anu bijil tina liang irung ai tangan peda mayunan iya sareng wau mah gunahna nakis nya ari nakis teh kurang tegesna sanajan liang irungna ditutupan tetep sora mah bijil mayunan wau sareng mayunan iya sapertoskeun miwaroihim miu iya oge tiasa miu kan teu aya gunahan nya tah jadi mayunan wau jeung iya mah gunahna teh kurang mayunan nun jeung mim mah gunahna sampurna cirina sampurna lamun liang irungna ditutupan sora langsung eureun min nurin min da min moal bisa sanajan di naon di beten-beten oge atawa mayunan mim mim makomin mim makomin mim ta langsung eureun maka lamun dirinci deui mah idgham ma'al gunah ge kabagi dua hiji idgham ma'al gunah kamil dua idgham ma'al gunah nakis ari idgham teh asup ma'al gunah ngangge gunah kamil sampurna tegesna gunahna sampurna hurufna nun sareng mim
Nuka dua, idgom ma'al gunah nakis, idgom asub ma'al gunah sarta gunah nakis, kurang gunah na, cirina kurang, sanajan liang irungna ditutupan, tetep sorak mah aya anu bijil. Ngan aya perbedaan antara ditutupan jeung teu ditutupan. Tadi dia, nun paeh mayunan iya, iya oge, idgom ma'al gunah ngan gunah na kurang, bahasa Arabna nakis. Nah, jadi tekenging naon, tekenging molompong ya, molompong tekiye. La yastahyi ai ai, ieu mah teu aya nya ai. Ongkoh urang teh nyebutna idgom ma'al gunah, ternyata pas praktekna kalah naon, idgom bila gunah, ngaranna mah ngange gunah, pas praktekna ternyata teu aya naonan, teu aya gunahan. Henteu ari mantak ngarobah kana makna mah, ngan secara tajwid eta teh salah kitu tehnya. Jadi kudu aya sora nu bijil kana liang irung aya aya. Carana teh gampangna mah sapertikeun sora anu diusahakeun supaya naon eung, supaya ngirung nya, ngan ulah diirungkeun sakabehna ulah kieu innal, kumaha nya ngirung teh in hese ngirung nage poho deui. Aya ning sora anu ngirung ning tah kitu tah sora anu ngirung teh tos. Intina nya dina nun paeh atawa tanwin mayunan wau sareng iya, usahakeun aya sora anu bijil tina liang irung. Cirina aya sora lamun teamah ditutupan, sorakna bakal aya perbentenan jeung teu ditutupan. Aya ai teu aya nya. Kumaha carana? Jika tadi jiga rek diirungkeun ai, henteu eureun mah ngan aya perbedaan. Wihan deui. Isa eng innallaha la yastahyi ay yadriba masalam ma ba'udah ha ari ngucapkeun dod nu diantelkeun naon letah letah nu mana ari dod teh gigirna nya nu diantelkeun teh gigirna lain lain tungtungna dikagigirkeun lain yang lain gitu tapi kieu ya tinggal ya kapayeun kan posisi letah teh nangkarak posisi letah teh nangkarak nya tah lain tungtungna diantelkeun ka luhur kana lalangit yog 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 tapi gigirna kana gugusi yog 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 jadi henteu henteu jadi manyun nya lamun manyun mah yog ka hareup eta mah tungtung letah ari dod maka gigir yog yog tah jiga rek jika rek naonnya eng mun baheula mah ari awewe rek selfie ning sok tah gitu tah yog yog gigir letah nya gig ya kan letah teh aya gigiran dua gigirna teh katuhu jeung kenca tah gigir letah henteu berarti gigir letah di tukang dah hese nya tapi asalkeun gigir letah rek di tukang rek di hareup termasuk sanajan diharep oge nya tapi bagian gigirna eta teh jadi-jadi wae yog yog yog
sahingga gigir letah teh antel kana waos adros dawahik, ari adros dawahik teh waos anu sabada sihung, kan waos teh aya nu nyungcung. Ah, namina teh sihung, pami dina waos mah anyab nya. Sabada sihung kalebet aya waos siji. Tah, eta teh namina adros dawahik. Waos adros careham cek urang mah lamun dina nalika seuri teh sok katingali. Hehe, tah sok katingali ieu nya. Tah, kadinya ngantelkeunana teh yog yog sahingga efek diantelkeun ka gigir anu hareup oge milu antelnya. Nu hareup mah antelna ka nu hareup, tah nu gigir ka nu gigir. Yog yog yog. Kabayang teu? Yog gigirna antelkeunana nya. Yog bade ka kenca ngantelkeunana mah bade ka tuhu mangga nya. Ngan saur penelitian anu gampang teh ka kenca. Jadi sanes tungtungna ditilepkeun ka gigir eta mah hese nya. Yog yog hese eta mah, tapi gigirna langsung yog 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 yog. Keur diajar mah pasti jadi menyon ya. Yog bari ngaca geura tingali gigir naon si gigir letah letah ka gigirkeun yog yog. Sanes diantelkeun kana naonna eung kana tengah-tengah waos, tapi kana waosna nya, kana waosna kana luhureun waosna. Yog yog kana gugusingan belah jero. Yog yog yog. Tos nya, diajar ku gigir nya. Diajar ku gigir supaya naon? Supaya sesuai sareng tajwid nya. Cenah urang mah biasana tipayunkeun eta mah da can terang urangnya eta mah sadenge-denge nya. Sabab naon? Ari de teh biasana de teh ti hareupnya a b c d. Ah dod ge jiga de meureun ngan kaluhurkeun de dal dod. Tah ngan dikitukeun hungkul padahal ari dod mah tina gigir letah. Engke lamun dod tina tungtung letah atau bakal jadi i huruf ihfa akrob meureun akur jeung dalnya. Mantak. Dod mah tina gigir letah. Ayog yog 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 walog walog. Mangkaning ayana patihah nya. Walog lo walog lo. Ari dod mah henteu teuas nya. Henteu teuas jiga dal, kan ari dal mah teuas. Naon contohna nu aya dalan teh? Wa minal maddi maddi langsung eureun maddi ta. Ari dod mah henteu eureun nya si suara teh berjalan sabab aya sifat ruhowah. Ari ruhowah teh narima berjalana suara. Yog yog ngan peda sorana henteu naon, henteu seueur, benten jeung dinasin, ari sin mah kan jelas. Was jelas nya, was komesin ageung mah was ta. Ari dod mah aya sora mah ngan henteu sajelas huruf nu sejen. Ayog yog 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 yog. Moal katingali ti hareup mah nya, soalna di jero. Yog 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 yog. Oh, teraseun heula. Ayog riba masalam mabaudotan fama faukoha. Nah, masalam mabaudotan fama fa ammalladzina amanu fayalamuna annahul haqqo. Ya.
huruf qalqalah ditasdidan. Eta teh dina sapalih kitab mah kan qalqalah teh aya tilu nya, sugro, kubro, akbar nya. Ngan akbar teh bagian tina kubro. Bentena antara kubro jeung akbar, ari kubro mah huruf qalqalah anyar paehna teu aya tasdidan. Ari akbar mah huruf qalqalah anyar paehna aya tasdidan. Ngan pikeun anu qalqalah nangan saukur dibagi dua, tetap namina qalqalah kubro. Ngan pas mantulna aya jeda heula. Jeda teh naon atuh? Eureunnya. Jeda. Eureun. Annahul haqqo. Haqqo. Hak ko ko eta sanes patahnya da ari barisna manaon domah henteu kieu annahul hakku tapi tetep bade domah bade kasroh tetep kana patah dicanak nama bil haqqi lamun eureun bil haqqo haqqo dina surah eta ning aya abilahabi watab watab tahan heula nya henteu watab tapi watab atawa di dieu annahul haqqo atawa bil haqqo nya henteu bil haqqi nya tapi kana patah gitu ngan henteu jelas patahna teh fayalamuna annahul haqq kumir rabbihim nga waya namuna kumir rabbihim wa ammalladzina kafaru fayaqulu ماذا أراد الله وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله ماذا أراد الله بهذا مثلا dina masalah teh aya naon waqofna teh mim nya tah mim lamun ditingali tina segi hukum waqofna teu kenging diwasolkeun kajabi lirena dina mim deui pami dina istilah waqof mah mim teh wajib berhenti teu benten sapertoskeun waqof tam. Teras yudhillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran yudhillu bihi dina kasiro oge sami idgom ma'al gunah ngan ieu mah hurufna wa wau berarti kedah aya sora anu bijil tina liang irung kasiro wa ya di ro wa ya di ro sing aya perbentenan nya
yudhillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. Nah, yudhillu bihi وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. Dina masalah mad jaizmun pasil kan sawerti payun jaiznya ari jaiz teh menang. Naon maksad menang didinya teh? Menang panjak, menang pondok, menang panjang. Dina koidahna wajaizun madun wakosrun. Wajaijun sareng ari madjaiz macana teh madun tiasa dibaca panjang, wakosrun sareng tiasa dibaca pondok. Eta bentena teh ari madjaiz mah menang panjang, menang pondok. Ari mad wajib mah wajib ngaleuwihanana tina dua harkatnya. Eta nu dimaksud jaiz sareng wajibnya. Anapun saur imam hapas dina panjangna antawis jaiz sareng wajib sami pangpanjangna teh lima harkat. Jadi sabaraha panjangna mad jaiz munfasil? Lima harkat. Ngan lamun ditingali tina segi jaizna kenging mad jaiz munfasil diawas sabaraha harkat? Dua harkat sapertoskeun mad tobi'i nya alsanana li jawazi madihi wa qasrihi katobi'i indaman kosoro kataranganana li jawazi madihi karena menang panjangna itu madjaiz wa qasrihi sareng pondokna itu madjaiz bandinganana katobi'i tebedawe sapertikeun madtobi'i indaman mungguhing ulama kosoro anu ngosorkeun itu man ulamanya. Kosoro teh maksudna mendekeun. Kan dina istilah tajwid mah aya kosor tawasut. Nah jadi teh tuel ya, kosor tawasut tuel. Kosor dua harkat, tawasut opat harkat, tuel genep harkat. Ngan imam hapas mah tuelna teh sabaraha harkat? Lima harkat. Lamun mad jaiz sareng mad wajib termasuk mad arid lis sukun kajaba mad lazim. Eta mah sadayana oge sabaraha harkat? Genep harkat sabab namina oge lazim. Kan mad teh aya nu wajib, wajib ngaleuwihan tina dua harkat. Aya jaiz menang dibaca dua harkat, menang leuwih tina dua harkat. Nomor katilu aya lazim, ari lazimah misti panjangna teh genep harkat. Liluzumihi situ harokatin. Amat teh aya wajib, jaiz, lazim. Ya, wajib, jaiz, lazim. Terang teh koidahna? Aya tadi dia. Lil maddi ahkamun salasatun tadum wahyal wujubu wal jawazu wal luzum. Entah ya dia nanya. Ari ko idah mad wajib mutasil ayah.
Mad wajib muttasil ya. Mad jaiz munfasil? Ya. Mad lazim? Aya. Mad lazim aya? Oh. Kan kaidah ieu teh sateuacan mad lazim. Daya. Oh, daya. Kan wae wae daya. Kewang di wang ditingali heula dina buk-buk. Mad wajib aya, mad jaiz aya, mad lazim aya, ngan kaidah anu na memang teu aya. Oh. Berarti henteu naon namina teh? Oh. Aya nu nyandak buku tajwidna teu? Aya nu kagungan buku tajwidna teu? Henteu. Kewang ditingali heula dina buku tajwidna. Bisi teh mah dina buku tajwidna teu aya wang ditambihan ya. Jadi rincianana mah aya ngan pembagianana teu aya. Kan lamun dina mad mah mad teh aya mad asli aya mad far'i. Kaidahna wal madu asliun wa far'iun. Ngan ti payun ge mad far'i teu aya di nya nya. Heeh. Kewang ditingali heula bisi aya dina buku tajwidna lamun teu aya kewang ditambihan ya. Kaidahna teh lil madi ahkamun salasatun tadum wahyal wujub wal jawaz wal wujub. Mad teh aya anu wajib eusina mad wajib mutasil, aya nu jaiz eusina dua nya. Hiji mad jaiz munfasil, dua mad arid li sukun, eta jaiz dua nana. Nomor katilu aya mad lazim, ngan mad lazim esina aya opat nya. Sakumaha dina kaidah aksa mulazimin ladaihim arba'ah watil kakil miyun waharfiyun ma'ah. Tosela tu, jika terserda lelah deh nya. Sekirang fokus. Tos, kita sambil dicek di na buku tajwid. Nah, tajwid anu ti hudanya, tajwid nate kewang ditingali. Lamun teamah ayak berarti di na buku iya kalangkung. Ngan lamun te ayak engke kantun wang ditambihan. Sapertosken ti payun, mad par'i kan te ayak di na buku na ditambihan. Tos cekap heula lah. Shadaqallahul azim. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhuma nasina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma.